Nah, ayo nak rek nganterkeun pamajikan ngirim baju bari nyobaan ieu. Jadi poe ayeuna burung ayeuna mah arek anterkeun baju. Anterkeun baju. Jualeun. Bang, kamera ieu. Soalnya nu kamari jeung beuting ieu gagal. Gagal gambarna euy. Untuk ke kanan ke sirkuit Gerimang tempat road race. Ah, di lubang gaya tunggu setung dap go kali ini aja Thank you.
Jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Hatur nuhun.